mungkin anak ibu bapak can nampak kesolehan lu jadi budak, karena solehna anak bukan hanya banyak harta yang dikorbankan, melainkan hadis Nabi mengatakan hakku walid ala walad salas, kewajiban orang tua terhadap anak. Ketika ibu bapak ingin anaknya soleh, ayu hasina ismuhu, beri anak satu nama yang baik. Jadi ece mere ngaran teh nu hade tong para radu, ulah juga kolot baheula ngaran budak teh Juhadi, Mod. Aya ngaran mah Mod di dieu. Aya? Ece geura. Aya nama ece ari kitu mah henteu, ngan eueuh harti ngaran aya nama budak teh. Tapa ulan tabarukan karena kelahiran bulan bulan Februari lahirna budak teh dingaranan Febri, sok aya nu kitu. Lahir bulan April dingaranan Apriliani. Palebah eta budak lahir bulan Maret dingaranan Meri. Nu sae ngaran budak teh tong urutan tetangga abdi ece. Budak lalaki tilu kabeh ece dingaranan teh pika seureun. Kang ceuk teh eta nu panggedena saha budak ngaranna si Jaja. Eta nu kadua si Lili. Nu katilu si Keken. Geuning kitu ami babari ngageroan geura yeuh Jaliken. Daratang budak teh kabeh ece. Beri nama yang baik. Seandainya ngaran anak Irfan, ternyata Irfan itu bagus si horeng tatangga abdi mah ngaran budak Irfan kabawa tina ngaran inung jeung bapakna. Pedak bapakna ayeuna jeung inungna ngaranna Irni, bapakna ngaranna Topan. Jadi anakna teh Irfan. Palebah bapana Abas, inungna Kokom, anakna jadi. Waas eco, lamun inungna Mumun, bapana Diding, anakna jadi. Beri anak nama yang baik eco. Sok kula gagaba dengan nama yang baik teh ibu. Aya artina misalkan nama anak itu Pawaz. Pawaz itu artinya kebahagiaan. Ketika anak dipanggil ku inungna ku bapana ku tatangana ku barayana ku babaturanana tiap poe tiap waktu Pawaz Pawaz Pawaz, setiap orang memanggil doa kebahagiaan akan turun kepada anak itu yang dipanggil. Subhanallah. Tak sing sae kecengaran budak teh mun awewe make Siti. Siti Aisyah, Siti Maisaroh, Siti Maisirah mangga. Siti Maimunah, Siti Maimaneh pek ojo. Anu saya ieu sangaran budak ibi ieu awewe euy Saetoniah bedul budak dingaranan setan atuh geus gedena teh jadi jablay. Aya di dieu jablay ce moal moal aya di dieu mah moal aya nu ngaku. Ye upami ibu hoyong terang jablay yuk jeung abdi ibu di ditu aya di sisi pantai di Panganaran loba jablay. Bilih bapak kapolsek akang minat mangga murah kang jablay mah cukup jersik 15.000 toto jer dina keusik ece. Nya cirina jablay mah da ece bakal kaciri, lamun ece ka pantai pasti aya make baju na teh nu setelan BLD bujal liat dunia, leungeuna lurah luhur sabeulah, rokna bupati buka paha tinggi-tinggi, rok mini nu ketat nu 2 cm deui kana sungapanana. Di dia mah teu aya da ece geuning di dia mah sae sadayana ge ditariung daraek dijaril bab sakalian keur pangajian mah. Yakin balik tina ngaji mah eta tiung teh ku ece teh bakal dikumahkeun dialungkeun sabab hareun. Kade ece ulah gagaba silakan ece make lejing, sok aya nu make lejing, lejing cana lepet gegeuleun anjing eta teh ece. Ngan ulah make lejing wungkul merecet bari bujal ayeuna bijil bujur nongtot liar ti peuting bahaya ece, sabab ayeuna mah sok loba oray lah liar ti peuting sakali macok sok ngabahayakeun. Hei parawan kudu eling ieu jaman geus ti guling, beki dia loba maling malingna teh tengah peuting, khususna ka kaum istri hirup kudu hati-hati sabab di jaman kiwari loba maling liang celi. Model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran, lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan, dibawa ka panginepan sapeuting ucing-ucingan, kawin karek 5 bulan geus ngais orok huntuan. Naudzubillah imin. Ya tai buka rilis ditiung ece ari awewe ditiung wae sae awon awon
piraku keur diangir di titiung cok. Atuh mah sing nepi uteukna ka dinya. Munya keur diangir di titiung. Subhanallah, ingin anak soleh beri nama yang baik. Tidak cukup dengan nama yang baik ketika anak ibu hoyong soleh. Wa yu'adzibhu, anak beri pendidikan. Apa didikan untuk anak? Matematika silakan, ilmu ayana astronomi mangga, ilmu kedokteran sok. Tapi yang paling utama anak didik adalah paling awal ketika anak ngincak ayana kana geus hideung, anak pendidikan agama. Usia dini kapan aya ayeuna mah Bu naon? Pak Ud, aya di dieu Pak Ud. Madrasah dini ya. TK pasantren. Aya budak ibu nu ayeuna di pasantren. Aya budak ibu nu ayeuna masih di SD. Teang atuh sina balik da geus peuting. Ayeuna acu. Na teunteungeun budak sina ngenong di SD. Anak beri pendidikan, gimana mendidik anak? Hubbillah, satu kata Allah. Anak didik sina cinta ka Allah. Hubbi nabiyikum, nabi mengatakan didik anak sina cinta ka Kangjeng Nabi. Hubbil Quran, anak didik sina cinta Al-Qur'an. Ku ibu contohan, ibu budak rungsing, ami cinta ka Allah. Sok deyong-eyong maos ayeuna sifat nu wajib di Allah, ami budak apaleun. Wujudaki dambako patul ilha kiamuhu binaf wahdaniyat kudrat irodat. Budak hubbi nabiyikum sina cinta ka nabi ku sholawat. Budak cerik di eyong-eyong ya habibal kolbi ya khairal. Apalun anak nama inung nama repeh jeng bapaknya. Jang neng ari bapak sok ngawas tara. Bapak sok ngaji tara? Hentu cenah tara. Paingan atuh. Kabudak manita ngaji, indungna mah nonton TV bapakna nya kitu deui. Kana pangajian teu beuki. Mun disamper pangajian, alesan nyeri sampean. Teu cara kana hiburan, jauh ge ku kurusukan. Komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjidmu sholat corengcang tiluan ge ujung tihang. Jang jung gerang ngaji, jang jung ka madrasah, jung berjamaah. Eh ari bapana jong jon nonton Persib. Akang kamari lalajo Persib teu? Lalajo. Cik, ari lalajo bola nu alus mending di ditu di Bandung di Senayan atawa dina TV. Dina kursi juri galajo mah lain dina TV. Seta dina kursi seta mah lalajo cenah dina TV meureun bujurna nyengcle na luhureun TV. Lalajo mah dina kursi dina sama kakeun dina TV. Ya sok sholawat geura ya rek dites deui anakna mah pasti bari saeun sholawat. Ne budak rungsi ngeceu sholawat ya habibau ya khairul baro ya lijitabil rasulal ya rasul oh ya abi ceuri keneh budak kece ganti deui shalawatna amad ya habibi ajib tuh bapa nama melong kece habibi salam habibi curi kemeh budak yuk sholawat dai rongkot aina ajib wali taibat adar fa'ata itu ilah si itu melongkan kalau warifukon sholli Muhammad sholli ala Nabi Muhammad. Sok sadayana assalamu alayka ya Rasulullah assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah ya Rasulullah qalbun bil haqi wa bi gharihi ra Allah
ya bekias Allah khalikahu fa'atahul wahyu fa'asorok iqra ya Muhammad as-salam. Kaya keluarkan suaranya ya Rasul ajib assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah ya Rasulullah. Ceri kene eca budak jangan pantang menyerah sabab mau sholawat tapi kan 80 kali gufiro junu bagus sama nina emmah bakal dihampura dosa ku Allah 80 tahunun. Tong waka amin dan can macan oge insya budak ceri kene sholawat kakarek 4 kali ganti dahi sholawatna kuma sholawatna komarun bisa undui si eta wadak itu oco oco sing panas atuku anak ulah kikituan akan molohok tuh para rubuh beki tarik oco so ayana budak ceri ganti dahi sholawatna bakal apa lendai gerasok maulana ya ya sami maulana ya maulana ya sami duana ceri kene hayang ku lagu sok nu alus laguna bila putus cinta ditinggal ke sudah tak mengapa jangan kau ber cinta yang sejati mengajak yang halal takkan jauh pergi pasrah dan tawakal. Eta teh lagu naon cinta isti tuluykeun deui ka dituna jangan turuti nafsu tanamkan di hati iman yang kokoh pacaran tidak perlu temukan cinta dalam istikharah budak ceri keneh ganti ku ayat Al-Qur'an Yasin wal Qur'anil Hakim mewek wae ece budak idza waqatil waqiah laisa li waqatiha kadibah ceri keneh wazam si waduha cerik doi walaili idza yagsha ceri keneh teke budak banal-banal teuing mah ece anak didik pendidikan agak contohan ku ibu sok ibu bari masak di dapur teh tarik nabi sejarah rasul ulah ieu mah di dapur bari masak ngais tempe ngagoreng budak oh salah ngais budak ngagoreng tempe satu-satu ayah tutup pintu dua-dua ibu buka baju apalkan yang apalkan tiga-tiga dua jadi satu satu dua tiga punya adek baru jol teh anak nanu sakola TK ecu kupingan inungna keur maca pi eta lagu nu bieu satu-satu ditempas ku budakna mah abdi ge bisa ngalagu bieu diajar di sakola TK kumaha ngalaguna ping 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 pong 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 ibu masak emping bapak main pingpong tarajo teh bapak nanti kamar neng bapak ge bisa ngalagu eta kumaha pa ping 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 pong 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 ibu muka samping ku bapak rek dirongkong subhanallah yuk ibadah eta teh boga budak loba teh matak cek tadi eca sok malam Jumat kaulaan salaki eca salaki geus dedeh heman teh eca sing ngarti eta teh samperkeun ku eca naon kang dedeh heman wae kapancek ajengan malam Jumat eta teh akur jeung ngabunuh Yahudi ka dieu mamah urang ngabunuh Yahudi di mana bapa Yahudi na kapan eta dina jero calana mamah subhanallah. Jam salapan menang 70 jam 12 salakina nyaring deui mah nyaring naon patuluh bapak mah keuheul ka Yahudi urang paehan deui jam 12 menang 70 jam 1.70 jam 3.70 tepikeun ka subuh teh dijumlahkeun menang 7.000 ari salat subuh kaberangan atuh ceuk kanyahoan ku hayam cek hayam teh betot betot betot
Neng tong seri eta juga nu ngarti eta mah urusan bapak maneh Neng. Subhanallah. Ih, kapan aja gitu nyian budak teh sunat ngenak nikmat ibadah. Komo aja ngamulyakeun salaki teh gagabah eta teh akur jeung ngamulyakeun Hajar Aswad, Ibu. Hajar Aswad teh tebih di Mekah ayana ge benda surga di dunia ayana engke bakal balik di ka surga nyenyeret ibu bapaknya na ka surga ku eta Hajar Aswad. Lamun ibu pernah nyiumna ngan ibu teh pernah ka Mekah gampang balik ngaji aja aya salaki geuwat datang ka imah teh cium pipi salaki. Tong seuri euceu mikir. Bade engke euceu balik ti dieu nyium salaki. Sok salaki geuwat ringkus talian ku tamang. Golerkeun dina kasur. Cek salaki teh, cek euceu teh cicing sia salaki Aswad gitu. Cium ku euceu meunang 20 balik sugan can kemong mah pipi. Komo salakina euceu hideung anggap we Hajar Aswad. Ngan lamun salaki eceuk hideung gagabah eceuk lamun manggil tong ayeuna saenakna pada salaki hideung ceuk eceuk teh hei Aswad tong kitu nu manja nu mesra tingali geura bapa kepala desa Pacahyono ka bojona teh selalu manja mesra yayang eceuk ge kudu kitu papap yayang naon deui ceuk cicing tong bebek atuh geuleuh atuh eceuk mah bebek kitu suku jebrag eceuk eh nu pantes babak bebek panu lencop eceuk aing roromehkeun mah abah we. Sapertos paka polsek, garaya atuh euceuk ka resep ayeuna jabala lencok di sarapatu unggal poe ka kantor. Bojona teh bade angkat teh sok dinyaros. Bade ka mana papa? Bade ngantor yang. Duh. Naik Fortuner. Halus. Itu ya yang mau kemana sudah cantik. Bade balanja pap naik Honda Jazz. Besok geur ari Mang Emod geur euceuh jeung Beedoh. Pagawean ngalaan jengkol jeung ka sawah. Ari panggilan papap yayang atuh gujrud sa desa. Mang Emod bade angkat, bade ka mana pap? Ngalajengkol yang. Yayang bade ka mana? Ngaramet pap. Sok saling mulyakeun. Karunya eta geuni cenah meuni akur jeung ngamulyakeun Hajar Aswad salaki teh meuni mulya. Kapan euceuk ridho Allah aya dina ridho nu jadi salaki. Bendu Allah aya dina bendu nu jadi salaki. Jagalah suami, jangan kau sakiti ridonya suami, ridonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti marahnya suami, murkanya ilahi. Awas ce, mun salaki eker pusing, pamajikan entong rungsing, mending buka kutang jeng samping, asongken bujur jeng pingping. Mun salaki hayang nyanung wayahna kudu didukung teu bisa diemung-emung danu ngora geus melenung. Subhanallah ceuk anak didik pendidikan agak kunaon tapi cenah anak teh geus diasupkeun ka diniah ka TK ka PAUD tapi teu pinter teu saleh mohon bapa ceuk jangan menyalahkan kiai tong nyalahkan guru tong nyalahkan ustad tetep ayeuna ustad ngawruk ngan ukur panglilana sajam dua jam tapi ayeuna nu bakal nyolehkeun anak lain guru lain ajengan tergantung gumayot kumaha solehna indung jeung bapa terang ceuk gumayot gumantung kapan setiap anu ngagayot pasti setiap anu ngagantung pasti tuh desa eta mah geus ngajerit wae ye euceuh nu ngagantung nu ngagayot teh naon atuh tuh jeruk buah lengkeng anggur eta teh ngagarayot euceuh ngan setiap anu ngagayot jeung ngagantung pasti ngeunah sabab paribasa mengatakan minyak lantung minyak tanah nu ngagantung mantak ngeun nya lengkeng maksudna euceuh lengkeng ngagayot teu ceuk ngagarayot beda jeung sampeu ceuk ceuk aya di dieu sampeu mana di dieu nya kapan curug abdi teh nyuruk ka dieu atuh ceuk ceuk ari sampeu di dieu aya teh aya osok ceuk nuang sampeu osok ari sampeu aya nu rasana semu pait nu cangor nu hipu aya ari nu enak ceuk sampeu di kulub atawa di beuleum di dahar nu ngeunah mah di dahar ceuk di kulub bungkeul teh di dahar mah moal enak. Ibu subhanallah ketika anak teu saleh teu pinter jangan menyalahkan guru tergantung ayeuna salehna anak kumaha inung jeung bapa. Nah, matak sok contohan kesolehan anak didik
pendidikan agama. Insya Allah Bapak, lamun anak geus ditanamkan pendidikan agama dari awal, ketika anak geus sukses usahana, geus pinter ayeuna, cerdas otakna, moal matak jadi anak anu sombong ka indung jeung bapakna. Ayeuna teu saeutik anak nu nganyenyeri ka indung bapak, jeung teu saeutik anak ayeuna nu sok bangkawarah kana jadi kolotna. Sabab teu aya tanaman pendidikan agama. Yang terakhir, wal yutimhu min halalin, anak beri makanan anu halal, nu bergizi, nu bervitamin. Sapertos abdi ieu ku bapak kepala desa ku nu hajat dipasihan larutan penyegar cap kaki tiga. Ieu teh teu akur sebenarna mah, da abdi mah teu keur barusuheun. Yeuh, abdi mah teu keur sariawan. Ieu teh berarti kurang ayeuna ibu akur jeung keadaan. Lamun ti beurang pantes ku larutan nyuguhan, lamun ti peuting kieu bari tiris hawana nu saya mah tong ku larutan tapi ku naon? Nya susu. Sok salaki ece ari ti peuting ka ece sok naroskeun larutan naroskeun susu. Tuh, nemal geuning si eta mah rajin keneh. Sok rajin neangan susu cap utang. Kapan mending keneh susu cap utang daripada susu cap Indomil. Susu cap Indomil masuk ayat terkadang kedaluarsa na, tapi susu cap utang ajaran sanajan abah upami tepercanten manga bukakeun dina hanapeun kutang si emak ayat tanggal kedaluarsa teu aya. Mata eta mah abah berlaku untuk semua umur susu eta mah. Nya budak nyot aki-aki geus ngagenyel kemasan elastis tidak mudah tumpah tinggal nyot. Tutup berwarna hitam dijamin kang mual karatan. Enya, wios sanajan dibawa nangkarak nempuyak juga ceplok nog. Dibawa dongko kadang juga salendro. Dibawa nyangkere bahe. Wios ece, soku akan manfaatkan ku abah melem jumaah obengan. Mun teu kapangih pasti ayak nyumput nahanapun kelek. Penasaran ku akan dikenyot yakin bakal nyelap dina huntu ya kang. Kan lah hitung-hitung ada harba saurat we nya kang. Si ibu beri makanan anu halal. Mungkin itulah ece 3 rupi nu matak bakal nyolehkeun ka budak. Nya eta hiji anak beri nama yang baik sudah. Ini diberi nama Fatih Alfida Aulia Alfida. Mudah-mudahan ieu murangkali janten murangkali anu soleh. Nu kadua berilah pendidikan. Yang ketiga beri makanan. Urang doakeun ibu, ieu murangkali Jang Alfida, mudah-mudahan ngalangkungan ieu hitanan nu jantan putrana Alfida, sekalipun raos ayeuna nyeri karasana, mudah-mudahan Jang Alfida jantan wasilah ku dihitan murangkali anu soleh berguna bagi agama nusa bangsa katut nagarana. Amin ya robbal alamin. Pengorbanan Bapak Cahyono kali ibu sakulawargi, harta tenaga emutan kesempatan ngalangkungan syukuran ieu perhitanan, mudah-mudahan sadaya pengorbanan anjeuna sing janten catatan nilai ibadah di payuneun Allah Subhanahu wa taala. Cicing aja tong wae kanyengkatkeun bujur can tamat ngadoa. Berarti kaciri ya jurig mah kieu ya. Kapan jurig mah tararesepeun kana doa aja. Jadi lamun ayeuna bade ngadoa si jurig mah tumangpret balik ti heula. Kade bisi aya di dieu jamaah ibu bapak uih ti payun can tamat ngadoa, berarti eta teh ngaranna mingat nu kitu mah lain jurig. Hapunten abdi Ece tiasa hadir ka dieu nanging ieu teh bapak kepala desa Pak Cahyono abdi teh teu bingah ieu naon sababna ieu teh karunya ternyata nu hadir di dieu pangaosan sekalipun nu hajatna seorang kepala desa tapi masyarakatna di dieu masih keneh aya nu can beunghar, aya keneh jamaah nu hadir di dieu anu sararusah, aya di dieu can susah, nu sangsara, nu miskin, mana jalmi nu susah. Punten ibu, orang yang susah urang dieu nu hadir ngaji ayeuna bukan berarti ibu nu teu boga salaki kasep. Keun paduli teuing salaki ece butut oge anggap we eueuh deui nu pangkasep-kasepna ngalempereng koneng parat ka huntu-huntu iwati salaki ece. Kitu supaya aya persiapan bisi aya bawang nu ku Pak Cahyono can di kardusan kitu. Matak teh ayeuna di elingan ece. Sabab jelema mah sokeuna ku kapohoan ece. Hapunten, hapunten Pak Cahyono, abdi nyarios kitu omat tong dianggap heureuyan kade. Atur nuhun kasadayana, atur nuhun ibu bapak, mudah-mudahan dieu pangaosan ageung manfaat sidang barokahna. Ece nu calikna nyang hunyar, aya nu nyang hunyar? Cicing tong pina posisi anu emok aya, anu sila, nu ngawadul, nu nundutan, nu nyepeng budak, nu nyeri tuur,
nu nyeri cangkeng, nu roromehen, parawan aya, nini-nini aya, second aya, naon ari second, rongsok, ai rongsok teh barang kurut, eco, emer kurut, seeng kurut, katel kurut, eta teh rongsok, termasuk awewe kurut oge ngaranna teh randa, eco lain rongsok, kan, wios bapak. Punten Pak Kapolsek, ari barang kurut di awewe mah randa ngarana etete sok loba merekna, loba tipe na. Termasuk sok aya rongsok awewe mah tipe KTP. Kolot tapi puleng. Sepan boleh maksudna ece. Aya deui nu tipe kijang panter, kaki panjang pantat muter. Aya deui nu tipe Hitachi hitam tapi cihuy. Sok pilih ku PRT ku PRW bade nu Hitachi bade nu kijang panter bade nu KTP manga asal ulat tosiba tos hideung bau. Atur nuhun ibu bapak sadayana, bapak Cahyono tos ngeunang abdi sanaos cuman lewat telepon lewat HP abdi teu janten masalah sugan abdi matak hoream mangkat ka dieu. Alhamdulillah abdi ka dieu ikhlas teu maksad bade neangan duit da abdi teu leungit duit teu. Mohon abdi balik ti dieu teu hayang di kardusan teu abdi mah ceu sami sadayana maksad bade ibadah lillah karena Allah urang nyupri ilmu ka dieu utamina urang sejak milari ridho Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mangga silakan da HP mah teu goreng sanaos ibu bapak kapayun bade ngundang dimu balik cuman lewat telepon lewat HP mangga da HP mah benda mati ngahirupkeunana kumaha jalmina nu bogana matak teu doraka teu salah nu salah lain HP-na tapi nu salah lampah jelema laku jelema nu salah ngagunakeun HP lain nana da moal aya HP merek nana ece nya sok loba ieu nama tuda bapak-bapak pamajikan boga nomerna aya HP-na aya SMS-an jeung pamajikan batur sok aya nu kitu alus ce salaki kitu teh tong dicaram kreatif ngan kreatifna kreatif keuyup nya keuyup matana sok mencerong ka hareup leumpengna ka gigir. Jadi lamun aya salaki kikituan teu cukup ku awe sorangan bari geulis rupana geuh SMS-an wae jeung pamajikan batur eta teh ngaranna salaki keuyup. Jawab eceuk eta teh keuyup. Puguh-puguh pamajikan ge hayang jajan boga duit dipahugikeun dibikeun ka pamajikan batur eta teh keuyup. Sing tarik atuh keuyup. Puguh-puguh imah ge aya lawang pantuan ngadon ngajelong kana janela eta teh keuyup. Puguh-puguh pamajikan ge hayangeun dibonceng unggal poe mamawa awewe sejen eta teh ngaranna ojeg nu kitu mah eucel ieu eta mah ojeg da keuyup mah tarah momotoran ecu ah kitu uyos pacayono bahasa keur mah abdi mah Jawa Barat di dieu mah Jawa Tengah bahasana geus beda di Jawa Barat mah nu kitu teh ojeg di Jawa Tengah mah geuning nu kitu teh keuyup. Subhanallah ecu teu karaos geuningnya ce sanes teu hoyong dipanjangan waktu tos teu nyekapan keuna ku paribahasa sikabayan meuli kina ti cikijing meuli enteng sisi pasar mun ngaji nalila teuing ieu beuteung geus abdi mah teu ngajawab kitu nu lapar masih itu dan nu ngajawabna si itu ibu tos dalahar teu acan ari ibu di dieu daharna sok sampeu atawa beas atuh tong molotot ijo atuh mani molotot kitu si eta. Oh sangu lain beas ngan eta sangu nu didahar ku urang tadina asalna tina piring lain tina beas sok naharek enak eta nyomotan remeh tina beas tina piring ece tak kira ngaji jeung pasien mah geus moal nyambung ece ce ari ece osok taruang dina piring osok ece dalahar dina piring ulah nu alus dahar mah dina korsi nya dina samak ulah dahar dina piring aja cicing kapan piring mah lain tempat bujur aja piring mah tempat kejo maknya kejo lek dibaratakeun dina kursi teu ngareunah jeung teu pantes itu ngan di Madura mah aja beda makanan pokokna jeung di dieu mah makanan pokokna sangu di Madura mah makanan pokokna teh jagong naon ce sing tarik atuh jagong ari japati manuk japati mah lain jagong japati mah manuk kece kapan Allah nyiptakeun japati teh manuk geuning disebut jagong pira ku jagong haliber ece kong korongok ari nu kitu naon ce sora eta mah
mana hayamna eta mah sora ngan sorana sora naon sora abdi oco tuh teeling si eta mah teh sopan kamu balik nyebut hayam ih oco maknya hayam ditiung atuh biot dakeun kapan eceuna ge kejo atuh deui teh mata pantas abdi nyebut hayam subhanallah hapunten aja kasadayana mudah-mudahan dipangawasan agama pasin arang barokahna ieu pangawasan sabadana angkat ti dieu urang wangsulkana tempat bumina sewang-sewangan mudah-mudahan keng ilmu anu mangfaat dina angkat ka dieu na mudah-mudahan urang singjanten kiparat kana dosa sadayana buah kaliki mesirna di parapatan mun ibu bapa ngaku cinta ka nabi sing seueur maos Al-Qur'an aminan. Tadi mun arek lain ayeuna buah kaliki meserna di parapatan mun ibu bapa ngaku cinta ka nabi sing seueur maos shalawatan. Buah kaliki meserna di parapatan mun Pak Cahyono ngaku cinta ka abdi, omat sing daek ngaberekatan. Terima kasih atas dukungannya. Buah kaliki meserna di parapatan. Sakitu ti abdi hapun tentina segala rupi kalepatan. Mudah-mudahan urang tepang di lain kesempatan. Yuk eceu sabadana ieu pangawasan urang tetap tanamkan akidah denek mutan masing-masing dengan kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kompak sadayana di dieu hadir tampilannya semua beda, jangan merasa ayeuna beda, tapi umat ibu akidah urang tong ngaraos beda, tetap sama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten ka sadayana, cipeujeuh jalan kabih bul meuli kupat di abonan, peupeujeuh pami warangsul ulah ngupat ka awanan. Hadanallahu wa iyyakum azmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.